Silahkan para besti-besti komen di kolom komentar aku. Kalian balik, kalian kalau udah komen di kolom komentar aku, akan aku bawa pasukan 500.000 pasukanku yang aktif ke beranda Anda. Waduh, sia teh montong di denge nu gitu wae mah. Ngawadul boro-boro ngunjungi, boro-boro mau pengikut sok. Dareuleuh kumararaneh dina pengikut aya eueuh anu asup pengikut manehanana kan beranda aing. Boro-boro ah anjing terus we dibohongan. Nepi ka jadi Facebook Pro karatan anjing. Geus ayeuna mah ceuk urang pribadi. Lamun hayang memperluas jangkauan nyieun video anu pang unik menarik kasar jiga aing kieu ye. Si Meta mah ngeunah-ngeunah kan kasar kieu. Si maneh aya netizen kadinya nu asup sok tah di kolom komentar, ek netizen galak, ek netizen naon ge ku aing mah dihadapi. Lah anjing kagok edan ieu mah da aing mah konten teh. Terus we sakitu tayangan aing teh loba wae. Geus lah anjing. Salam dari pemuda Tasikmalaya, tetap semangat posting, geberkeun we pokona mah.